Batur ngaranclong ieu pajejet kumaha sih? Tuh batur ngaranclong ieu mah pajejet tingali. Pajejet ah kieu we kieu. Donggal bete kieu. Sibuk. Dah. Nyali batur mah. Nyalse we nyalse da ieu mah pajejet. Asongan korek. Da ieu mah pajejet tingali da batur mah nyalse we tarungguan. Geus nganclong da ieu mah pajejet ieu. Da ieu mah pajejet deuleu deuleu. Waktu mancing itu laku. Deuleu deuleu deuleu. Masih Tembus ieu 3 M ieu. Musuh pajejet. Oh, si ieu raja konten gawat ya lah. Nah pajejet deuleu deuleu. Deuleu batur geus meunang tuh geus ngangkat tuh. Deuleu ieu mah pajejet.